Salat yang disebutkan salat itu eling mawi kitu kasadayana dulur-dulur, anak-anak, incu-incu, simkuring kadek nomor satu kan salat. Anu disebut salat khusyuk itu nerakeunana sakabeh jasad jeung rasa. Anu disebut salat khusyuk itu nerapkeunana rukun diterapkeun dina otak sambil bergerak jasad. Kolbu teu meunang dieusian ku nu sejen. Disebut salat khusyuk harus ka Allah, harus mengingat Allah tuluy, terus mengingat Allah. Kolbu itu kamara Allah. Kolbu itu teu meunang dieusian anu sejen-sejen, teu meunang inget ka mana wae, harus ka Allah semata. Harus dzikir ka Allah dimulai salat takbiratul ihram sampaikeun ka tahiyat akhir awe salam. Teu meunang pegat, harus mengingat Allah. Teu meunang mengingat-ingat aktivitas nu sejena, teu meunang mengingat-ingat pagawean-pagawean nu sejena. Maka dari itu anak cucu simkuring, belajarlah, cari guru, cari ilmu, keur ngahilangkeun ingatan-ingatan sajen dikala kita salat. Harus susu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena salat itu penting tihangna agama. Mengingat Allah itu bukan harus di kala waktu salat hungkul, di luar salat selalu ingat kepada Allah. Saupami wae pegat samungkeun deui, pegat samungkeun deui. Salat itu harus karaos, nikmatna harus karaos, gegetna ka Allah harus karaos, cintana ka Allah. Harus merasa ayana Allah, harus karasa kenikmatan ti Allah, harus merasa babarengan jeung Allah. Lamun urang teu gaduh guru mengingat Allah, makana kita salat bakal lalai, sebab hatinya tidak mengingat Allah. Yang diingatnya hanya pagawean, yang diingatnya hanya karuwet, kajuwet, kapusing, kekurangan. Itu hawa nafsu kabehanana oge, hawa nafsu sadayana oge. Anak-anakku itu hawa nafsu. Makanya kalau kita disebutkan meningkatkan salat, meningkatkan ibadah, meningkatkan takwa ke Allah, teu aya deui. Disebutkan takwa teh harus punya guru mengingat Allah, harus punya guru khusyuk kepada Allah. Kenapa urang teh dikala waktu ngadenge adan kek kagok ku pagawean, kek kakarek adan? Itu karena hatinya tidak mengingat Allah, itu hatinya tidak cinta ke Allah. Anu di nomor hiji keunana aktivitas pagawean, ngadenge adan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah paling besar. Asyhadu alla ilaha illallah, teu aya deui anu wajib diibadahan angin Allah.
Asyhadu anna Muhammad Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Hayu urang salat, kok kenapa nyebutkeun ke heula kakarek adan, kok kenapa nyebutkeun kagok pagawean, sedengkeun eta teh dipanggil ku Allah melalui makhluk-makhlukna. Anak-anakku, melalui makhluk Allah, itu teh panggilan Allah. Ngageroan hayu urang sholat, kok kenapa digero ku Allah tidak tersentuh hatinya. Hayu urang sholat, hayalah palah urang menuju kemenangan. Makanya kalau hati kita terisi, ditulis, tertanam lapan ikhlas, la ilaha illallah, moal kudu digeroan, moal kudu digerewek-gerewek, moal kudu nguping-nguping suanten adzan, bakal paheula-heula adan, paheula-heula menuju Allah. Sedengkeun dunya ieu teh tukang sirotol mustaqim teh ayeuna, anak cucu dulur-dulur ayeuna tukang sirotol mustaqim teh adunya aitul akhirat, dunya teh enteungna akhirat. Pepelakan teh ayeuna engke teh panena geus urang balik, sedengkeun urang teh hirup teh di dieu teh sementara, hirup teh ngumara di dieu teh. Hirup di pasihanamu ketos dicanak deui kunu gaduhna bakal urang teh bakal uih tinggal metik hasilna. Mangkana mangpaatkeun anak-anakku, mangpaatkeun. Nomor 1 keun ibadah, nomor 1 keun takwa ka Allah. Teu aya deui lapad ikhlas, teu aya deui lapadna takwa, hanya la ilaha illallah. Kok kenapa urang salat likum-likum gajeng, salat dijieun kebiasaan, salat dijieun adat, lain salat karena ikhlas, lain karena cinta ka Allah, lain karena rindu ka Allah, lain karena sayang ka Allah. Numawi kitu dulur-dulur, urang tingkatkeun peribadahan urang teh. Anak-anakku, tingkatkeun ibadah urang. Urang kudu satakut-takutna, urang kudu sieun-sieunna ku Allah dikala kita lalai, dikala kita lambat salat berjamaah awal waktu. Harus cinta sacinta-cintana, harus rindu sarindu-rinduna dikala kita salat. Kalau kita merasa rindu, kalau kita merasa iman itu percaya ke Allah. Kalau kita merasa sayang, merasa kangen dikala waktu sholat kepada Allah, kok kenapa sholat menjadi beban, likum-likum gajlang. Tapi lamun kolbu kita selalu diisi ku lapad ikhlas, la ilaha illallah. Dikala waktu kita sholat rindu kepada Allah, cinta kepada Allah. Setelah sholat langsung dikir, setelah dikir masih keneh rindu, dikir 100 kali 200 kali masih keneh merasa rindu, merasa kangen kepada Allah, galura di dalam hati. Makanya Allah itu menilai ibadah manusia bukan dari gerak jasadnya. Allah itu menilai ibadah manusia apa yang ada di dalam hatinya. Ketika kita main, apa yang ada di dalam hatinya. Ketika kita kerja, apa yang ada di dalam hatinya. Ketika kita kerja, apa yang ada di dalam hatinya. Kenapa kok kita sampaikan kalupa Allah, sedangkan Allah teh itu yang ditilai sama Allah teh ketika kita sholat, apa yang ada di dalam hatinya.
Nah, makanya isilah hati kita ku nama Allah. Isilah hati kita ku rasa rindu ke Allah. Dan tentang rasa, tentang cinta, tentang percaya, tentang iman itu tergantung di dalam hati kita. Nah, maka dari itu kita masih kena ada kesempatan, masih kena dipasihan kesempatan ku Allah. Tingkatkanlah ibadah kita. Hayu paboro-boro, hayu patakwa-takwa, hayu paseur-seur, hayu tanamkeun rasa rindu, hayu tanamkeun rasa cinta, hayu tanamkeun rasa kangen ka Allah. Dikala waktu kita sholat, dikala waktu kita bekerja, dikala waktu kita main, ingatlah terus kepada Allah. Insya Allah datang waktu sholat teh mual kudu digegeroan, mual kudu di adanan, bakal paboro-boro sholat awal waktu, bakal pak hula-hula adan. Karena hati kita selalu yang diingat hanya Allah. Nah, itu yang disebutkan sholat, yang disebutkan sholat khusyuk, yang disebutkan meningkatkan ibadah kepada Allah. Hayu mumpung urang masih keneh ayat, waktu masih keneh dipasihan umur ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tanamkanlah di dalam hati kita hanya asma Allah subhanahu wa ta'ala. Teu aya deui anu nyehatkeun urang, hirupkeun urang, hanya Allah. Kita ini ukur dipasihan tamutan, ukur dipasihan pinjaman jasad kita, pinjaman ti Allah. Hirup kita pinjaman ti Allah, sehat kita pinjaman ti Allah, bergerak kita pinjaman ti Allah, beunghar kita pinjaman ti Allah, miskin kita pinjaman ti Allah. Ngobrolkeun pahala, soal pahala, kita bisa melaksanakan sholat awal waktu itu teh pahala ti Allah, pahala ti Allah, ganjaran ti Allah paling besar. Kita rindu ke Allah, cinta ke Allah, ngawalkan waktu kepada Allah. Sholat itu bukan karena hayang dipandang makhluk, sholat itu bukan karena hayang ditilai jelema. Jelema itu ciptaan Allah, sama dengan kita. Sholat kita itu hanya karena Allah, karena milarian cinta Allah, karena milarian ridho Allah, bukan karena ridho makhluk. Makhluk buat apa makhluk? Buat apa dipandang-pandang makhluk? Tingkatkanlah peribadahan kita, tingkatkan keimanan kita. Iman itu, takwa itu, tangkalna barokah. Insya Allah kalau kita bisa berusaha, kita bisa belajar, mau meningkatkan tentang peribadahan, tentang menghambakan diri ke Allah, menjadi pelayan Allah, sadar kana diri, teu daya teu upaya. Insya Allah barokah dunia, barokah akhirat anak cucuku. Sakitu ti simkuring jalmi bodoh, hayu tingkatkan ibadah kita. Sakitu akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.